Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malajengkeun deui kajian kitab Ukhuwatul Jinn, bahasan perkara-perkara nu aya pakuat pakaitna jeung kahirupan rumah tangga. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala katampi ya hadis katampi ti Abi Hurairah radhiyallahu mugi ngaridoan sallallahu Allah ta'ala numaluhur anhu ka Abi Hurairah qala parantos nyarios Abi Hurairah qala parantos bersabda sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairun nisa aripang saya-sayana awewe eta imra'atun hiji istri ida nadorta dimana ningali anjin ilaiha ka eta istri syarat ka maka ngabungahkeun bahagia eta nisa ka anjin acarogena aripang saya-sayana istri teh lamun carogenya ninggal ka istrina natak ngabungahkeun boh hatena boh pikiranana wa idza martaha sareng di mana-mana diparentah itu bojo taat ka maka taat itu istri ka anjeun wa idza gibta sareng di mana-mana anjeun teu aya anha ti istri anjen hafidot ka eta istri pinter ngarasa ngaraksa dirina fimalika boh ngaraksa hartanya wanapsiha sareng ngaraksa dirina. Jadi sareng jeung Rasul pangsae-saena nisa mah pangsae-saena istri mah lamun ninggal ka eta istri ka bojo urang urang matak tenang, matak bunga. Lamun di piwarang taat, lamun urang caroge teu aya, lamun carogena teu aya, anjeunna pinter ngajaga, boh ngajaga harta carogena, atanapi ngajaga dirina. Walati sarang arep pirang-pirang istri, takhofuna anusieun. Anu khawatir anjen ayata dununa tegas namanya ka anjen nusuzahunna kana berbuat nusuj nusuj teh istri nu tetaat ka carogena istri nu tetaat ka carogena nalika dipiwarang perkara-perkara nusai perkara akhlak perkara ibadah ay bagdohuna tegas nama kana benduna ia istri lakum karanjen kabeh warafa anpusihina sarang angkat dirina angkuh istrina lakum karanjen kabeh. Ia ngejelaskan istri-istri nalika kumaha menghadapi istri-istri anu nusuz karena merasa dirinya lebih baik angkuh karena jadi carogena kumaha sikap pemaget di bahasa terasnya. Takaburan karena arah-arah istri buga sifat takabur. Fa'idhuhna maka kedahangan nasihatan aranjen kabojo-bojo anjen hiji cenah lamunalika mayunan istri anu nusuz sombong angkuh kana janten carogena boh boga manehna kakuatan harta tanapi kekuatan jabatan tinimbang nu jadi carogena biasana istri sok ngalawan kana janten carogena kumaha carana solusina kanjeng Nabi hiji fa'idwa hunna kedah ngannasehatan ieu caroge kana janten pameget kana janten istrina ayfa khawifuhuna tegesna mah kudu nyingseunan
ngelingan anjeun kabeh ka bojo-bojo anu nusuj, Allah kana ancaman Allah lamun eta awewe tak kabur. Jadi paparin pepeling ku ayat-ayat Allah kata Nabi ku keterangan di Kangjeng Nabi. Wahwa sareng aring-aringan na pameget kanu jadi istrina eta mandubun eta hukumna sunah disunahkeun kaya kula sahingga ngucap saha ar-rajulu pameget li zaujatihi kanu jadi istrina nusuj teh atau anu disangka nusuj atau anu bade berbuat nusuj aya gejala-gejala teu taat kanu jadi Allah, kanu jadi Allah, ka jadi rasul teu taat ka carogena atawa teu nyaah kanu jadi putrana. Carioskeun ku anjeun ittaqi kudusian anjeun kabeh Allah haqqa Allah subhanahu wa taala fil haqqil wajibi tina pirang-pirang hak anu wajib li kakaula kacarogena maksudnya alaiki ka anjeun wahzari sareng kudusian anjeun al-uqubata kana pirang-pirang siksa wayabinu sareng aduana kedah ngajelaskeun kana janten bojona anna nusuja sanyana berbuat nusujna istri kadu jadi carogena eta yaskutut nafaqah matak megatkeun ngagugurkeun teu ngawajibkeun saroge nganafahan kana jadi istrina wal gisma sareng teu kenging hak ngagilir lamun ieu pameget teh kadu istri langkung teh hiji. Wazalika sareng aya cara-cara anu ditutur diluhur anu ditutur nembe dilakukeun ku carogena ka istrina nyebentuk nasihatna bila hajrin bari urah ngajauhan eta suami kanu jadi carogena nya nasihatan weh teu kudu diantep teu kudu dijauhan wala durba jeung ulah neunggeul ieu salaki kanu jadi bojona fala alaha maka mudah-mudahan weh ku cara kieu si istri tetap di rasa sadar uzron karena kesalahan anak auta tubuh atanapi supaya tobat ya istri amma tina perkara jaro anu dipilampah minhaku istri biguairi uzrin bari jeng tanpa ayo uzur layu sahabu sarang disunah kendei naon ayu zakirolaha ngelingan anak pameget kanu jadi istri nama kana perkara kana hadis isohih hainin ayah dina kitab sahih Bukhari Muslim min qawlihi tina dawuhana Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam cariyoh tunugi ku hadis anggo hadis kumasor Kangjeng Nabi iza batatil mar'atu dimana-mana meting atau kulem saha almar'atu hiji istri hajirotan tingkah nanga jauhan firasa jaujiha tempat kulam carogena ya istri la'anat hak maka bakal ngalaknat kaeta istri saha almalaikatu malaikat hatta tusbiha dugika subuh wama sarang hadis fitur muzi anu diriwayatkeun ku Imam Tirmidzi min qauli sallallahu alaihi wasallam di Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis kaduana ayu mamraatin di mana wai istri batat anu kulem ye istri wa jauh-juha sarang ari carogena eta rodin ridho anha kabojona dakhalatil jannah maka asup surga eta mar'ah eta istri kada eta keterangan teh fi syarahin nihayah alal ghayah ayatina syarah nihayah kitab syarah nihayah alal ghayah. Jadi lamun istri aya gelagat nusuj selain Al-Qur'an atau panduan agama
carioskeun elingan ku hadis. Jadi dicarioskeun dua hadis sing saha istri anu nebihan bojo suami na di tempat kulemna tengersa tekersa ngalayan carogena maka malaikat bakal ngalaknat dugi ka subuh. Ayo ge hadis di mana-mana istri kulem di mana wae kulemna tapi kenging ridho kenging izin di carogena maka eta istri anu kulem alayanya nak ridho carogena eta bakal diasupkeun ku Allah ka surga. Wahjuruhuna seandainya ya istri tidak nasehatan tengah gugu wahjuruhuna sar Allah sarang sar kanjeng Nabi sarang kedah ngajauhan ngareheng ditebihan ya istri anu musuj bilamadojihi dina tempat sarena jauhan dikasih peringatan. Ai itaziluhna tegas nama kedah ngajauhan ieu salaki ka bojona pil kirasi tina tempat sarena. Dunal hujri sanes ngajauhan fil kalami dina cariosan. Jadi sebatas ngajauhan teh tina tesaranjang lah maksudna. Tapi ulah aing ngajauhan teh diajak ngobrol ulah. Walaya dribuha jeung ulah neungger ieu suami ka istrina di anna fil hujri karena sanyana tetep dina ngareheng atau ngajauhanna suami ka istrina dina tempat sarena asara zahiron eta sok aya tapak anu zahir fita dibinisai dina nalika ngajarkeun adab kana jadi istrina. Wadribuhuna sareng kedah neunggeul anjeun, mansadna neunggeulna sanes neunggeul nafsu ieu tapi neunggeul ngadidik. Wadribuhuna sareng kedah neunggeul anjeun, kabojo anjeun dorban kana teunggeulan goyero mubarrojin anu teu matak ngalukaan, anu teu matak ngabahayakeun ieu teunggeulan. Kana jasadna atau kana perkara-perkara anu dipihawatirna in afada lamun maedahkeun atau aya manfaatna naon atur buneunggeul jadi meneunggeul atau ngamparin hukuman fisik ieu aya manfaatna saehingga barubah ya istri jadi salehah maka lakukeun lima langkah terakhir wa ila mun teu maedahkeun teh manfaatna ku neunggeul pala dorba maka tekenging pameget nenggel menjadi istrina walaya jujur sarang tekenging naon adorbu nenggel teh alal waji ulah nenggel karena wajah wal muhaliki anu matak ruksak anu matak ngabahaya pun ku etan nenggel jadi ulah nenggel karena wajah atau anggota-anggota lain mundi tenggel matak ngabahaya pun jadi kangjeng Nabi atau kena seperti dicepret tapi diniatan ibadah baliat ribu balik tekedah nenggel icaroge lamun kedah nenggel teamanya dorbal takjiri kalawan nenggel takjir maksudnya nenggel anu dimaksad ngaparin pelajaran wal aula sarang alinu paling utama eta lau kapameget eta al afu maha punten doakan terus apunten sagera kahilapanana supados istrina widi kanu aturan Allah taat kanu jadi carogena teras ngajaga dirina sarang matak ngabingahkeun nalika carogena ninggal ka anjeuna matak nenangkeun hate nalika pameget mencerong kana wajahna. Bihilapi wali sobiyin wallahu alam bi muradih. Mudah-mudahan manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.